Teh punten dupi ieu teh kalebetna teh Cigalontang gunung keneh. Kapal hidina teh. Oh, dupi ka dituna aya bumi-bumi teh aya. Aya ka itu mah leuweung. Oh, leuweung hungkul. Oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun wargi-wargi sadaya, wanci nu kamari sempet pamit mangsa nu katunda ayeuna urang guar deui. Wargi-wargi sadayana pribados kaleresan dina danget ieu aya di hiji kampung di wewengkon Tasik Pakidulan nyaeta Kampung Cigalontang. Namun langkung jelas eces centre hayu urang sami-sami taroskeun ka salah sawios warga anu aya di palihan dieu. Kaleresan pribados nuju ka hiji pertaniannya atanapi pakebonan tatanen milik warga anu aya di ieu wewengkon. Tah bari-bari kaleresan aya si teteh ieu anu uih di kebon urang taroskeun. Teh punten dupi ieu teh kalebetna teh Cigalontang gunung keneh. Kapal hidina teh. Oh, dupi ka dituna aya bumi-bumi teh aya. Aya ka itu mah leuweung. Oh, leuweung hungkul. Oh, non teh. Oh, paling dia ujungna teh. Oh, mohon. Pak. Bangga Pak, nuhun. Assalamualaikum. Pak. Ibu. Aduh, nuju nari sih wih ti sarang. Aduh, raosan ieu teh kalebet naon tadi. Mangga nuhun Bapak nuhun. Cigalontang keneh kalebetna teh teh. Mangga Ibu hatur nuhun Ibu hatur nuhun. Lan? Oh, henteu Bu. Mung pada sok aya. Mohon aduh mudah-mudahan mah. Jadi mah da masih kene seueurna teh nyadapnya. Upami dina pare ketan seueurna apa ini Pak nya? Segon. Segon. Anu disebut segon teh nu kumaha? Murag. Oh, pare murag. Oh. Oh, mohon. Jantan eta mah anu disebutkeun naon? Pare murag teh. Oh, mana teh pare mah sami we benten-benten oge nya. Amun kitu mah padi kebot geun nya. Mohon. Ngaranna teh ngirikna teh. Mohon. Oh, masih kene aya nu ku etem oge sebagian Pak mohon. Oh, ketan hideung teh ku etem. Oh, mohon. Ieu teh lebetna teh ka Cigalontang gunung keneh. Cigalontang gunung ya lebetna teh. Ta wargi-wargi jantan pali dieu mah seseueurna saurna melakna teh pare ketan hideung atanapi pare murag. Ta wargi-wargi sadayana ayeuna urang cobian ka palihan dia ya subhanallah ieu nu ka cida endahna di palihan dia wargi-wargi sadayana. Ya wargi-wargi urang nu aya di palihan dia ya anu nuju sarumangetnya melak tatanen anu aya di ieu wewengkon wargi-wargi. Iya katinggal ku urang ya laukna meuni kalintang seueurna wargi-wargi ya. Waduh, endah pisan. Ta wargi-wargi sadaya ieu kahirupan anu aya di ieu wewengkon anu aya di wewengkon Cigalontang Tasik Pakidulan. Para petani anu sarumanget
tanahna anu subur oge matak betah matak waas wargi-wargi sadayana. Wargi-wargi Putra Sunda, waktu geus cukup mangsa geus nyekapan, urang cekapkeun dugi ka dieu bae heula dina dinten ieu. Wanci geus ngajak pamit alatan mangsa nu geus ngajak pisah, insyaallah dina dinten enjing urang tiasa patepang deui kalayan urang sadayana aya dina Ginanjar kawilujengan salawasna. Wargi-wargi Putra Sunda, sakitu anu kapihatur di ieu lembur. Mugi ageng tawakup jembar pangapunten tina sanes kanten kalepatan ti pribados. Permios wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.